Timbul pertanyaan, ieu lamun Kangjeng Nabi teu aya, apa bener Gusti Allah moal nyieun dunia? Pohara amat ieu Kangjeng Nabi hingga ditaalukeun, dikaitkeun nyieun dunia ka Kangjeng Nabi ku pohara amat asa teu harti. Oh, eta mah sebuah penghargaan, sebuah pengagung, tidak kuluhurna derajat supaya orang cinta ke Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Atuh deuk naon ngait-ngaitkeun ka dinya Gusti Allah mah teu, ngan penghargaan anu luar biasa supaya umatna cinta. Ieu urang diuk di dieu, diuk di dieu tengah peuting kieu. Ieu teh lamun lain cinta aja moal. Atuh moal. Ieu beb modal cinta mantak ieu kuari urang mun mararaot sorga sebenarnya mah. Amin. Ya. Sebuah cinta mah kieu ye, penghargaan jeung sebuah cinta nu patali jeung laulaka laulaka. Pernah aya nu lahir di hiji kampung jauh ke kota, seorang lalaki. Lalaki eta orang kampung kasep. Kasep. Mun nyaritakeun Kangjeng Nabi kasep teh aneh. Ieu mah orang kampung kasep. Neuleuh ka dieu, ya Allah. Atuh ieu ge kasep dibandingkeun jeung geus solear mah. Lah, ieu kasep. Di tatanggana deui aya nu lahir awewe. Beak geus tah geulis tah. Kan lamun nyebutkeun geulis biasa bae. Itu awe geulis apa henteu? Wih, geulis tah mah rada. Tapi lamun kieu itu awe geulis make bau heula. Atuh Haji Masuri datang ka beak mobil. Atuh nanaonan eta mah nya. Budak bobogohan beak mobil segala rupa. Mimiti balik kaca eueuh. Tanya ku pamajikan, "Ke mana kacana?" Mantog, pakadang dijual. Bobogohan mah kos kitu tah. Menang saminggu deui eueuh deui sen. Tanya ku Wati, cek Wati teh, "Ieu ke mana senna?" Wah, nabrak lah, antep ke mana mah dijual. Bobogohan mah kos kitu. Menang ka 3 kali setir lah eueuh. Bobogohan. Bloon teh Masurinya. Atuh. Bebeakan bobogohan. Mending mun geulis mah, ieu mah teu geulis. Ai geulis ona bebeakan ge. Geus lah urang bebas. Ieu mah atuh teu geulis, bebeakan. Ya Allah, tah sih normal tantenya. Tah, ieu. Aya dua manusia lahir. Terus gede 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 gede, sageusar rada gede. Datang ke baleg nyana silih kicep. Nu kasep jeung nu geulis. Terjadilah hubungan bilateral. Hubungan antara dua rumah ieu mah, tapi lain dua negara. Waduh, ieu ana uhibbuk, I love you. Masya Allah. Haji cek awena, oh my darling. Nu pikun deui bae asana ieu mah. Tah, terjadilah bobogohan. Ya Allah, ya Rabbi, meujeuhna nu kasep jeung nu geulis bobogohan teh. Atuh lain ideal-ideal deui. Ya Haji Bahri mah bobogohan kebogohan kali itu mah luluja. Can nyorang bae nu nyana bogo urang resep. Atuh meujeuh. Meujeuh aja beungeut lagi nya beungeut perang ieu. Nah, babaturan gula sakola nya nanti naik-naik. Dulgani babaturan di sekolah eta. Loba gaya jasa. Loba gayanya nama. Main bola jadi kiper asup melulu. Sial da Dulgani. Panjang umurnya tapi nya eta. Atuh ngabengkel bebeakan pake nyandung nanaonan. Ngabengkel geus maju-maju beak kabeh. Di Cilongok sih kunaon kararieu nasibna nya. Kajeun asal hari rupa ibadah masalah geus. Geus kula asal ngalieu ke tukang Dulgani aya keur salat. Tapi kula eueuh tilok salat cak cenah. Cak urang Cilongok tapi mun kula ka luar negeri gitu tah kan teh Jumat. Dulgani ge milu teh Jumat. Kunaon kos kitu tah si budaknya. Geus bobogohan Masya Allah atuh ngaran-ngaran bobogohan bogoh beneran. Asana meureunnanan eta teu kapanggih sapoe ge beuh rasa rindu teh luar biasa. Atuh kan bahasa da ge pohara jasa. Wajahmu ketika aku memandang wajahmu terasa sejuk hatiku. Masya Allah. Jika engkau ada di terik matahari, adem perasaan. Budak ngaleuwihan payung. Tis. Eta kan ngaranna bogoh beneran eta. Jih. Atuh jana boncengan haju naek ka tanjakan koroncong. Atuh deh caka bogohna teh kula turun. Ulah, jangan. Tidak ada komusnya, harus turun. Wagahnya teh wagah. Eta kan aya energi berarti kan. Cinta teh kos kitu. Cinta teh kos kitu tah. Mawa giat bae. Mantak Haji Rusdi mah keur zaman sakola minggu ge sakola. Batur pernah sakola bae. Sebab di dituna aya. Atuh geus pokona mah kos kitu bae kan. Kuarikul adat. Geus kos kitu nya mah minggu sakola peuting, sakola peuting. Bebeja ka bapana almarhum Haji Sura. Di mana sih di sekolah? Kan peuting. Lah tuh cek daripada emang aya guruna? Aya. Bloon, emang batur kula bloon kabeh. Mah penting sekolah. Nah, ieu ki cinta mah kos kitu tah cinta mah. Ya Allah. Pohara. Jalinan cinta terjadi geus 2 tahun. Masya Allah, luar biasa. Seakan-akan dunia milik kita berdua. Beh, pohara tak cinta. Tapi nasib perekonomian calon suami kudu pindah sebabnya anak hirup teh tatadina ngan sakadar miara hayam karena di kampung miara hayam ke asal nurunkeun digerokeun ka bogohna terus ditampa ku kabogohna. Masya Allah indah jasa sakadar hayam belah dieuna meuli domba diangon ku duaan beuh eta bobogohan ngangon empe pohara kan kampung mah kos kitu kampung mah indah jasa tapi eta weuh deuk diomongkeun ku kumaha ge atuh teu bisa sebab cinta nu nalianana cinta kabelah dieuna perekonomianana rada muncul jadi nyana kudu ngembangkeun perekonomian meuli tanah sebab kuari endek nyieun tempat jang sapi berikut jang pemotonganana ngaranna naon jang pemotongan ngaranna naon ngomong atuh siap bodo amat teu nyaho barang dipotong sapi naon dapur ieu sia dibawa ka jagal deui jagal jadi ya dek yeun paranti sapi tempatnya terus jagalna ngan kudu rada deket ka kota jadi nyana kudu ninggalkeun kampung sebab jang ngaluhurkeun ngamajukeun perekonomian kira-kira bangsa 50 km jauh lah di Deka Serang. Masalah cak kabogona demi kelanjutan hidup kita. Akhirnya nyana meuli tanah deket pakotaan cikurang memerenanan di lawang kota permukaan kota akhirnya beli terus tempat jagalna. Masya Allah akhirnya sapi munding didinya loba nyana merenung keur ieu mah aing susah sakadar hayam jeung domba tapi jeung kabogoh iraha hayang kapanggih bisa kapanggih Kuari perekonomian maju, tapi aing hayang kapanggih hese jasa. Sebab kudu balik 50 kilo mangkaning zaman baheula. Can aya telepon, can aya HP, kudu lempang. Masya Allah, cak nya ieu. Baheula mah, baheula keur susah bisa kapanggih jeung kabogoh. Unggal hayang, tapi ayeuna hayang kapanggih teh kebo deui, kebo deui. Nu di deuleu sapi deui, sapi deui. Nya na kieu bae naon hartina aing hirup. Ya, cak ena perekonomian aing maju, kebo bisa mencit sapoe 10. Sapi kitu keneh majulah nyana, tetapi jeung kabogoh sabulan sakali ge teu kapanggih. Rindu nu luar biasa. Ketika rindu paling nyana nyekelan susu kebo. Beres sih budaknya. Iya, rasa rindu nanti dibikin ka sapi, paling sapi diusapan ku nyana kieu. Kayak ku nyana ditangkep, tolol teh coba. Iya, untuk melampiaskan rasa rindu cek nyana paling bisa ka kebo. Iya, hese kan kos kieu tah. Aduh, cek nyana. Kunaon jadi kieu aing cek nyana. Ah, kajian gua kumaha ge. Aing dek balik bae kebo sapi dek dijualan. Dek dijualan ku aing. Sebab aing rasa rindu teu cumpon ya. Kebo puluhan, sapi puluhan, perekonomian kuari maju luar biasa. Tapi kan rasa rindu teu cumpon. Ih, hese kan rindu mah tuh teu bisa hes, malam tak dapat tidur, gering meureunnya. Siang tak dapat makan. Terus di penyanyi na kos kitu penyanyi nanya nama. Nyana ai ka imah kula bae kieu bae tah. Pajar kula teh nyaho meureun. Nyanyi nyana. Ku kada didengekeun bae nyanyi. Ya Allah, ya Rabbi, ieu budak sangawih oge. Nyanyina teh jauh hitam. Nyanyina teh. Asana kabogona hideung ka jeneng kitu. Kabade ku aing lah. Aduh eta asal datang we ka imah kieu bapajar kula eueuh meureun. Nyanyi eta deui bae. Jeung eta teh surga yang kau janjikan. Kabekian eta. Berarti budak frustasi kajian kumaha ge. Atuh nyanyi eta kayak kula datang bae ih sugan teh eueuh kiai cenah. Pokok aing teh tadi ngadengekeun. Emang babaturan kula unu lempeng seperti itu. Nah, iya. Nyana akhirnya dijual, tapi na dijual mundingna berikut jagal-jagalna. Balik aing cek nyana. Waduh, teu bisa sabulan sakali, 2 bulan sakali ge teu kapanggih jeung kabogoh. Jual kabeh, balik nyana ka kampung. Masya Allah. Naon hartina dunia cek nyana. Beuh, naon hartina kakayaan cek nyana. Deh, andai tidak ada kamu, dunia ini hampa. Ta, laulaka laulaka lama khalaqtul aflak. Dunia hampa cek manehanana. Tetapi ketika aku memandang wajahmu, tidak makan satu hari satu malam, kenyang. Masya Allah, karing. Teh cinta teh kos kitu teh cinta. Walaupun aku tidak makan, memandang wajahmu, waduh, luar biasa. Yang aku paling tidak tahan bibirmu. Sial jasa ya. Tas nyeupah meureun ya. Aduh, mantak kurang Cilongok. Loba anu jujualan ge dibawa ka Karawang eta. Biwirna di handapna hunungan teh. Eta lah gadis Kerawang. Geus. Andai tidak ada kamu, andai aku tidak mencintaimu, maka hampalah dunia ini dengan cintaku kepadamu yang sejati. Dunia tidak ada setai kuku pun akan kuperjuangkan kemanapun. Gunung yang tinggi akan kudaki, lautan yang dalam akan kuseberangi. Cih, juga Oma Irama tuh. Tah, cinta tah. Eta bahasana kos kitu. Demimu dan demimu. Sarua laulaka laulaka lama khalaqtul aflak. Ieu teh bahasa sanjungan ti Gusti Allah ka Kangjeng Nabi. Gelehkeun sagala-galana. Titah cinta urang ka Kangjeng Nabi sebab bahasa Gusti Allah na ge kos kitu. Dengan bahasa Gusti Allah anu ngagungkeun ka Kangjeng Nabi nitah cinta urang geus teu kudu hese capek, langsung cinta urang mah ka Kangjeng Nabi. Kadeuleu ku kula aja beungeut ge beungeut sholawat kabeh. Ieu atuh herang kadeuleu cerah. Lamun sering maca sholawat kan kadeuleu cerah. Deuleu ka Haji Pendi rumek. Jarang berarti maca sholawat aja mah. Jarang, tapi mun ieu mah teh kadeuleu herang. Masya Allah, leulah Haji Bahri. Beuh, pohara jasa. Betul ya wajah perang-perang ge. Tah eta kos kitu. Seringan geura baca sholawat. Sebab Kangjeng Nabi nu bakal nu nyekel kunci surgana. Urang ngawauhan ka Kangjeng Nabi, tengah zamanan urang ka Kangjeng Nabi 14 abad anu silam. Keun bae da urang dilahirkeun ku Gusti Allah saat ieu, ayana saat ieu. Tapi henteu eleh urang jeung zaman baheula Abu Jahal nyaksian Kangjeng Nabi teu iman, urang jauh jarak jeung Kangjeng Nabi, jauh masana, jauh sagala-galana, tapi urang iman ka Kangjeng Nabi. Mulia jasa jelema nu mencintai Kangjeng Nabi, sebab bahasa Kangjeng Nabi, aku selalu berada di setiap manusia yang selalu mengingatku. Ya Allah ya Rabb. Nah, etalah urang maca sholawat, Kangjeng Nabi ngomong, kaula bareng jeung sok maca sholawat. Urang baca Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Kangjeng Nabi na aya. Entar ulah lalagaan maca sholawat. Ulah lalagaan maca sholawat. Aya sholawat anu lamun dibaca ku urang hayang naon bae ge, hayang naon bae insyaallah, asal teu meunang direkam, teu meunang ditulis ti ditu ti guruna, kuduna asal diomongkeun katalar. Teu meunang direkam, tapi lamun direkam teu jadi. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin. Saya mah direkam kan? Bahaya direkam mah, teu meunang. Anu tungtungna anta bihajati teh. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin anat alaihi wujuh wa khasyat alaihi qulub an tusalli wa tusallim ala sayyidina Muhammadin anta bihajati. Saeutik ngan syaratna teu meunang ditulis, teu meunang direkam, kudu pas diucapkeun hafal. Misalna ye aya awewe geulis ditanya ku urang, duda tanya ngaca beuh nyentuh gana hate, belum tahu dia tasbih gua muter lo. Je cak Haji Bahri, tapi awas lu. Nah, isuk tanya deui ku aing sia. Tanya deui, "Neng, dari mana?" Ngaca. Haji Bahri beuki ciut bae. Tah, bacaan salawat bae eta. 70 hiji macana. Saeutik. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin anat ahli wujuh khasyat ahli qulub an tusalli wa tusallim ala sayyidina Muhammadin an tusalli wa sayyidina Muhammadin anta bihajati. Tujukeun bihajati sarwiti. Ngan batal direkam, ditulis batal terjadi. Tama kudu langsung disebutna musyafahah. Ti ditu nanti guruna. Tah, eta sholawat bisa hebat kos kitu. Lain sembarangan. Bahkan lamun urang keur boga kesulitan, tadi kula geus ngobrol di jero imah. Ketingkeun 3 kali katana. Sambat Kangjeng Nabi. Dih, ujianana. Tadi Haji Pendi bisa pakai bayar hutang teu? Teu bisa. Lain deui hutang mah, lain deui. Urusanana jual imah hutang mah. Eta sholawat. Encan deui sholawat nu ampuh. Eta ge sangat ampuh. Geus ditajribah, tajribah teh dicoba sababaraha kali. Beuh pohara. Ngan syaratna teu meunang ditulis, teu meunang direkam. Kudu hafal langsung ijazah, sekali dibaca hafal. Karak manjur. Oh, potongan banget kieu. Oh, ieu mah potongan mah. Wah, 40 kali ge nyaho hafal nyaho henteu. Di Mekah kula mere doa ka Haji Pendi. Saminggu can hafal. Saminggu ieu dibulak-balik Allahumma Allahumma Allahumma. Eh, boga murid kieu teh otakna. Saminggu can hafal dek balik di Mekah. Kajian lah meureun sakitu diberena mah ngajinya. Atuh masalah geus lah. Ngaku bae beureun bodoh. Heuh kudu ngaku maksudna carang ibadah atuh kudu nemah bae ka nerakana. Ngan boga Kangjeng Nabi na bagus. Saya dipendi. Coba bukuna B oplosan karung loba. Ya Allah, nipu loba, ngabohong loba. Isi budak hirup mun teu ngabohong teh nya nama atel. Ya karim, ya Masya Allah. Ya kudu neraka tapi cak Kangjeng ke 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 ke. Ulah sebab Kangjeng Nabi mah wa innaka la'ala khuluqin azim. Tah, lamun cara tadi dua sejoli anu bobogohan nu geulis jeung nu kasep tadi berani nyana ngajualan hartana demi rasa cinta rindu anu menggebu-gebu. Nah, urang cinta ka Kangjeng Nabi geus datang ka mana? Lamun tadi naon hartina dunia tanpa melihat wajahmu, urang ge kudu kitu naon hartina dunia tanpa melihat Kangjeng Nabi. Ukur lamun tadi sakadar bobogohan jang sakadar di dunia, tapi cinta ka Kangjeng Nabi bakal terus ke akhirat. Urang cinta ka Kangjeng Nabi aman nyebrang di jembatan Siratal Mustaqim. Urang cinta ka Kangjeng Nabi dosa-dosa urang loba dihampura sekalipun polisi. Polisi teh terbanyak dosa. Terbanyak dosa kedua hakim, katilu kiai. Kiai bagian katilu loba dosa sarua bae. Entek Haji Bahri asal ti heula kana nerakana nya. Sebab jalan lagi kiai keneh ngan kiai terkutuk nya. Tapi di akhirat cek Kangjeng loba nu diamankeun ku Kangjeng Nabi, bahagia urang sebab Kangjeng Nabi boga akhlak lain sakadar di dunia tapi di akhirat. Wa innaka la'ala khuluqin azim. Deketan Kangjeng Nabi, cintakeun ka Kangjeng Nabi, mantepkeun keyakinan ka Kangjeng Nabi, ulah aya di jero hate makhluk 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 selain Kangjeng Nabi, jeung ulah aya nanaon di jero hate kecuali Allah. Masya Allah, di akhirat urang senajan loba salah nanaon aya Kangjeng Nabi. Ketika urang ditimbang amal Kangjeng Nabi na didinya ta cicing besi berat ka katuhu amal bagus jelas Kangjeng Nabi seri. Ketika berat ka kenca keheula cek Kangjeng Nabi ulah main di ka neraka nerakakeun bae. Nikmat urang boga Kangjeng Nabi anu ku urang diyakini jeung diimani nu namina Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu.